Bener kan? Sebab masjid Nabi alus, suruh kabe ditata nu alus, bener kan? Bener kan? Agana pantes teh nu alus, agana pantes teh. Pantes lawek bar lawek bar. Ngan kade, lamun imam awas, lamun imam mesti kena ngarokok, teh sah jadi imamna. Awas. Dengengan, lamun imam mesti kena ngarokok, teh sah jadi imamna. Urang tata aja, ya patos ditata masjidna sakieu saena. Kantun ditata bagaimana memakmurkannya.